dicabut ku malaikat tangtu urang teh sakara nyawa ngangeseg mapai urat beak tempo kudu pindah nyamperkeun ka alam barja geus waktu ninggalkeun lembur ngajugjug ka alam kubur menang ali geus diukur mahikeun awak sapuju keung geura dulu menang ali geus diukur mahikeun awak sapuju rek naon anu dibawa duit loba sawah lega menang ngumpul-ngumpul teh bela nafsu pasea menang tisuk-sruk tidung-dung besok dipake adigung kana salat mabok linglung waktu jakat nage ibadah kateler-teler nepi kanyang kulu ngaler di tengah imah ngagolet ngajolopong diruban diriung ditarung diriung ditarung Paji Nurdin lagadar datang pasar istighfar wa nya age batilu mangis gambar pacampur jeung waas setan mah serimu puas setan mah serimu puas Masya Allah dang harta anu ngundung-ngundung pakaian duit satangtung ngan make boeh asiwung ditambah kai jeung padu lawang amal geus ditutup hanjakal waktu keur hirup talangke bet teu sanggup paingan Rasul ngelingan dunya mah pangubaraan abad kamalinaan tong goyang teu nyubadanan ieu dugening geus jangkora ruku padung rabu lemah poek rupak jeung atuh genah ngarumas nu ngelisu sadosa kanu rek maturan geusan cicing babarengan ngarayeuh wa mana sobat mana dulur geuning baralika lembur teu maturan dikubur sumawo nambahan oge harta banda kuring nu dipukit berang peting cik mana nu rek ngadeki geuning geus kieu mah kuring hanjaka aduh hanjaka nya pasarip sukandi teu getos sadia aman ngan amal nu jadi bakal hanjaka nurut ka embung ngan harta nu digugulu ngecep budi ayeuna geuning kaduh
naon keur panjing laras sediati cerik nyata perih nahan kuci mata getih harta mah geuning teu noli kurang nu nganasehan geus ulah reksa sambat teu guna geus kaliwat tong hantem hanjakalan panteu kurang nu ngelingan pek tanggung ngejawab sorangan gerak jawab pariksaan paremutan parantosan mangga urang lawan nyepan sugan sinarang jawa sugan ngajadi ka maslahatan nguping ieu pepeling mugisi jadi pang